crash ke mana ya kak? Mana? Duitan eh sih ya kresekan ya mah tapi duit nanti kresekan lah aduh baca tega yang minum gue lagi nantung gitu deh Malah dog kan kayak nyeri deh kah kena awal kurang ngorek itu tadi kayaknya lah waduh asli mah sah deh dia udah kurang yang mana duaan ye tumpah deh kak yey sok ngaku eh tuh padahal eh ye tumpah deh kak sok ngaku eh tuh padahal eh astagfirullahaladzim Gustin asli nah jum deh kak turun lah keramatakan ya deh lah buru si ayah budak nu jahil ayah nanek turun orang tinggalin saha anu malah geus geura yeuh lah aku aing ra si budak tuh labuh mad euy nugak tinggalin geura turun teh heueuh nya heueuh sahan mah dog teh deka nya wandor deka nyupet tong di dia atuh mana ned aduh tuh kan dieu budakna urang gebah lah yeuh buru tuh ka dieu setik di mana deka nyupet di hareup hayu buru Kan. Naon? Urang teangan ya. Mal dog dia. Heuh. Tugana kapanggih. Sahan bae dog pan. Tadi tugrayu. Heuh nya. Urang teang heula teangan rayeuh. Aduh. Ieu wae. Syai ngeureuwas yeuh. Heuh nya. Heuh. Bae bae sih ieun tadi mah dog kan teh. Bae ieun manting. Iye aing mah yakin. Heuh, urang naon kitu. Aing duaan nu mal mata di si ieu. Naon Mas? Naon Mas? Meleng dog kan. Bejaan ku maneh. Yeh. Mana nyaho eta tanggal nangga nu kumaha ditaekeun usaha nu dudungan urang cok saha hapaleun teu hapaleun aing mah dudungan urang eta teh nya geus dicap da tekal nangka noge nu bebeh urang teh heuh tanya polot dudungan urang eta mah sok ah dudungan urang aji muro eta aya lawan dahan lagi aya aya ngaranan tuh Mang Olih cenah tuh aing maneh si bapak si dudungan saha ieu Haji Murod Haji Murod wah teh Haji Murod maneh. Oh, sikap teh anu eta ning bombongna mewah deh kah. Oh, nu gede apel ya. Ah, eta nu balangan teh. Eta lah. Ci kurang tanyakeun nya. Lamun aya rek tanyakeun. Bani di diungkeun. Dina kene. Mun salah telikeun sia. Ci Haji Murod malin pelbah dia pelbah kulon. Heeh. Pe ditu tuh. Aya teh kita urang teh belah dieu. Beh dieu tadi nih teh lebih nya. Eta. Tuh jeus berarti nya Ci Haji Murod mah. Sok langke tanyakeun. Anyar nya maneh mah nya. Anyar kan. Oh. Nyambun sudah. Itu wilayah urang gitu. Awas. Urang teh angkeut beurak teh bisi teu warejas gawena. Sapanasaran ye. Mangkat gerak kebon heula. Ngoret di tangoret mana bebenangan nanti tadi. Di tanah yang sakit itu. Heeh. Gusti nu agung ari tangkal nangka naon ieu teh? Ya Mang. Ieu tadi teh. Ieu ja. Nanti ka cicing. Cicing aja kerasakan cenah. Heeh. Ai parade teh ngali pek si ieu keur ngalang nangka deh kah di dija. Nangka nu babe si ieu ye. Aduh, ce aya teh. Nu haji nya. Haji nu mana tangkal nangka nu mana haji nu haji lain ieu. Tira urang mah tangkal nangka.
siakeun. Ceuk aing naon? Ha? Oh, dor, patuk dor. Dor. Sok. Berarti salah ya, berarti salah orang. Maling sih ya, berarti malingnya. Si Haji orang mah nyaham pura ieu mah. Nang kana geus dialacan. Aya Haji geus dihanap tuh nang kana teh geus di. Oh, gebrug. Warna karung tah sawareh. Ji. Aing mah ieu. Meureun aing kudu ngagantian meureun ka. Bapak nasi iya meren nyatu ji seuti kepergantian wayahna wayahna gantian ji wayahna aku mana lomba harta itu bisa ngagantian gaji dua bulan dipotong gawe mah kudu kudu daripada dipecat orang mah tingiluan ya iya saruana mana ngiluan duaan pokoknya mah mana tangkil bodangan anak ya tadi ditu dayaan di anu deket sawah lintang kalna heeh di mau batur ke head eta teh ha batur deui wae aduh aing mah mati heula gera matak bebe jah heula gera rek kalah teh pan kamari geus dibejaan tangkalna nu ieu lain mana bae teh nu haji tadi teh ku abdi di alat teh wah biasa seur kebon mah kieu da lieur sombong amat heeh pokona mah kitu lah. Gaji 2 bulan potong. Potong kitu ji. Tapi gawe mah kudu. Kamu teh ngiluan da nya. Ji, deka karunya ka urang ji. Oh kata karunya karunya. Ye, maneh. Habab naon? Urang kudu ngagantian mere nang ka tadi geus diala. Damal beak 100.000 moal. Geradeg di, geradeg di, geradeg di. Yo mangan. Ye, ke heula ti tahap-tahap pura heula atuh mah nya geus salah teh tahap kitu. Haji. Astagfirullahaladzim, kita mau lihat gitu bangun. Kencak, boleh kita mau nu begang-begang. Tahu nggak? Senarok dari puh. Karunya lah. Punya itu bang, ukurannya. Aduh, etal. Ayolah. Terus dia kumaha ya masalah narek di clear. Kenapa kumaha? Ya masalah berdak tadi anu dua aman ngalah. Ya yo mah. Nangka malah. Nangka hampura lah nya. Kayak abdi meren rada sontanan mereka bumi. Si Amang ieu ka bapana udah minta hampura sabari ngagentosan bae nangka tadi sabari ieu bareng di alak ya limahna mah meureunan ah tinggal dua dengan gerak ah dua sih tadi teh isuk teh di tanggal tangkil eta teh begang-begang panu leutik anu hok na koslakbet nih koslakbet anu wak anu aya warnaan leci mana tuh budak eta teh ah teu apal da sabarama budak eta teh soleh sih nurut ka kolotna kitu bener mau anehnya bener aslina soleh atau berarti duh mengkuan ke kolotna gitu gawe di abdi itu salami terus ya apa tahunan lah jujur bener tapi ternyangka biar ningali iya oh nyata mantap asa terpercaya ku haji disebutkan gitu teh itu nyata jual mau nangka si iya bapak si iya nyak sabar beren enak tos santan abdi bener wila tuh nya oh nyata sudah ada santanan di ke bumi lah siap siap gampang gampang. Ayo, sok. Ayo, Ji. Ayo, pulang, mas. Yuk, ayo lah.